Sampurasun. Bangkeun simkuring sapara kanca ti SMP Negeri Hiji Kadugede. Wilujeng ngaran poe basa Indung. Hayu urang ngagunakeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Sampurasun. Simkuring sapara kanca ti SMPN Hiji Jalaksana seja ngahaturkeun wilujeng ngaran poe basa Indung. Hayu urang marapkeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Sampurasun. Simkuring sapara kanca ti SMPN Hiji Cigana Mekar seja ngahaturkeun Wilujeng mieling poe basa Indung. Urip Sunda. Abdi di SMP Tilu Ciawi Gebang wilujeng ngaruah-ruah poe basa Indung. Sampurasun. Simkuring sapara kanca di SMP Negeri 5 Ciawi Gebang sejarah ngaturkeun wilujeng ngaruah-ruah poe basa Indung. Ayu urang ngarapkeun dina kahirupan sapopoe. Sampurasun. Simkuring sapara kanca di SMP Negeri Hiji Ciberem seja ngahaturkeun wilujeng ngaruah poe basa Indung. Hayu urang terapkeun bahasa Sunda dina kahirupan sapopoe. Urip Sunda. Bangsa ciciren bangsa. leungit basana. Leungit bangsana. Bahasa Sunda. Bahasa Indung. Urang Sunda. Sampurasun. Simkuring sapara kanca ti SMP Negeri Tilu Cilimus seja ngahaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung. Hayu urang ngarapkeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Hatur nuhun. Sampurasun. Simkuring sapara kanca siswa-siswi SMP Negeri Hiji Cigugur ngahaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung tahun 2022. Ayo urang memulai bahasa Sunda salaku bahasa Indung sabagian masyarakat Jawa Barat. Bahasa Sunda lanjut, orang Sunda lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Simkuring sapara kanca ti SMP 2 Cidahu seja ngahaturkeun Wilujeng ngaruah poe basa Indung sadunya. Sampurasun. Hai urang ngamumulai bahasa Sunda di sabudadan urang sadaya. Salaku nonoman kedareus kana ajen inajen atikan Sunda. Hade basana. Pempuh budayana. Utamakeun bahasa Indonesia, Lestarikan bahasa daerah. kuasai bahasa asing. Wilujeng poe basa Indung. Sampurasun. Kuring separa kanca di SMP Negeri Tilu Kuningan ngahaturkeun wilujeng poe basa Indung. Kasadaya anu aya di tata Sunda, hayu urang terapkeun basa Sunda di kahirupan sapopoe. Sampurasun. Urang sadaya ti SMP Negeri Hiji Kuningan ngucapkeun Wilujeng poe basa Indung. Hayu urang sadaya salaku warga Jawa Barat nyarios ngagunakeun bahasa Sunda di kahirupan sapopoe. Sampurasun. Kuring separa kanca di SMP Negeri Hiji Ciawi Gebang ngahaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung internasional. basa teh ciciren hiji bangsa. Hadana cumarita make bahasa Sunda. Lamun teu kurang usaha deui. Lamun teu ayeuna iraha deui. Ulah era nyarita ku basa Sunda. Sampurasun. Pada ngariksa basa Sunda tanggung jawab sadaya. Wilujeng poe basa Indung sadunya. Mugia Sunda sareng basana langkung nanjung. Sampurasun. Simkuring sapara kanca di SMP Negeri 2 Kramat Mulya ngahaturkeun Wilujeng mieling poe basa Indung. 21 Februari 2022. Hayu urang ngamumulai bahasa Sunda. Ngagunakeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Urip Sunda. Reng-rengan masih SMPN Kabupaten Sejak arah-arah poe basa
basa teh ciciren bangsa. Ilang basana leungit bangsana. Hayu urang nyarita ku basa Sunda. Sampurasun. Sim kuring saparakanca ti SMPN 2 Lebak Wangi seja ngaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung hayu urang narapkeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Sampurasun. Sim kuring saparakanca ti SMP Negeri Hiji Cidahu sejang ngaturkeun Wilujeng ngareula poe basa Indung. Hayu urang narapkeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Sampurasun. Sim kuring saparakanca ti SMP Hiji Cidahu sejang ngaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung hayu urang narapkeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Sampurasun. Sim kuring saparakanca ti SMP Negeri 2 Ciberem sejang ngaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung hayu urang ngareua kumake basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Hatur nuhun. Sampurasun. Sim kuring saparakanca ti SMP Negeri 2 Manjeracan sejang ngaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung hayu urang nyarita ku basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Sunda, Sunda, Sunda. Jaya. Sampurasun. Sim kuring reng-rengan ti SMP Negeri 4 Kuningan sejang ngadugikeun wilujeng mapak poe basa Indung sadunya. Pok prek prak gunakeun basa Sunda dina gunem catur sapopoe. Basa Indung tuluy nanjung, basa Sunda lana jaga. Borek Sunda. Sampurasun. Nepangkeun sim kuring saparakanca OSIS SMP Negeri 2 Cidahu sejang ngaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung Internasional 21 Februari 2022. Mugia basa Sunda salawasna dipake dipiara tur nanjung. Hayu urang nyarita ku basa Sunda. Sampurasun. Sim kuring saparakanca ti SMP Negeri 2 Luragung sejang ngaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung hayu urang ngareua kumake basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Sampurasun. Sim kuring saparakanca ti SMP Negeri 6 Kuningan sejang ngaturkeun wilujeng ngareua poe basa Indung hayu urang narapkeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Sampurasun. Sim kuring saparakanca ti SMP Negeri Hiji Cibingbin sejang ngaturkeun wilujeng mieling poe basa Indung Internasional muga lanceuk komarana sarta boga anjeun di maneka jaman. Leungit basana ilang baksa